Beng, gimana, Beng? Itu knalpotnya udah beres belum? Udah beres ini, aduh. Nih, bisa dicoba sekarang. Boleh, boleh, coba, coba aja, coba aja, boleh. Oh, siap, siap. Aduh, ini mah buru-buru harus keluar nih, mestinya mau dicoba dulu nih, aduh. Aduh, ini harus buru-buru keluar nih. Aduh, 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 ini gimana nih? Nggak bisa mundur ini. Aduh. Matiin mesinnya, matiin. Digas lagi. Oh, siap. Ayo, Pak. Apa cerita, apa cerita? Oh, kok kamu masih di dalam, Beng? Aduh. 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 Ulin yuk, ada yang di lapang. Mau ke bapak tuh. Ayo. Yuk. Hei, cari cing barudak. Naon, naon? Mang Ubay duitna lupa. Colok yuk duitna. Ayo, ayo, ayo. Yuk, yuk, yuk. Cing salah. Ayo barudak Kang. Jajan duit Mang Ubay geus dibawa. Yuk. Adi, jadi. Aing ieu. Duit mitoha aing kamanakeun duh. Aing imah anjing dipecat aing jadi minantu ieu balik ke imah ke imah. Duit mitoha ladang motor deungit aduh aing kumaha ya aing. Aing mah balik aing gantung diri atuh ah. Aing minjem duit mereka tadi bere. Pirang minjem duit 10.000. Harian gitu lah, ku aing gitu lah. Parabkeun ka buhaya gitu lah. Minjem duit 10.000 teu mere lah. Nah, tuh mana Beng, ayo we ngacaprak wae tuh. Di di kunaon maneh ngomong sok dia. Itu hampir tuh lah, minjem duit 10.000 maka teu mere. Harian gitu nya diparabkeun ka buhaya gitu lah. Oh, Beng lah. Aki-aki pedit itu mah mendingan parabkeun ka buaya kagok ke. Heeh, ngomong talian lah. Alungkeun ka buhaya. Gimana dia tukang buhaya lah, parabkeun lah. Nya kitu Beng, maneh mah ka vampir, Beng. Nalian aja marabkeun ka buhaya. Emang lamun aya vampir di dieu, maneh wani moal? Ah, wani lah. Talian emang aya ka dieu mah lah. Alungkeun ka buhaya lah. Duit 10.000 teu mere sakitu loba duit ya. Talian lah, alungan lah kumaha. Henteu kan vampir teh mantan preman. Sieun lah aing lah. Oh, nya Beng, anjing. Loba duit ge pelitnya vampir teh sugan teh bagus euy. Tapi eta maneh lamun aya kitu nya hareupeun. Wani maneh gelutna. Lah. Aku dateng alungkeun ka buhaya lah. Eh, wah, bukan sangat wah, cari ke mana? Agak kacir vampir mah. Kamu abdi mah tuh langsung ke vampir mah ada mantan premannya mah ya.